Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Salam subscriber, salam seludur semua di Aujang Channel. Alhamdulillah kita berjumpa lagi di konten-konten kami dari kru Aujang Channel. Karena kemarin sempat stop dulu, ada mungkin sebulan atau 2 bulan lah, dikarenakan ada permasalahan dari YouTube. Kita kehilangan sponsor intinya ya gitu. Jadi ini kita perdana lagi bikin konten di daerah sendiri, di lapangan bekas tempat lapangan cross dulu. Nah di sini yang sekarang mungkin mau dibikin komplek perumahan ya di sini. Nah jadi kita mau bikin konten di sini tuh mau berhubung ini perdana ya Wan ya, Yan ya. Jadi kita mau ngebahas tentang mitos-mitos yang ada di Cilang. Jadi kita mau tarik beberapa, kalau misalkan secara mungkin bahasa Jawanya itu karuhun. Nah, jadi karuhun yang mungkin identik dengan tempat kita di sini di daerah Cilang, kita coba undang dengan cara tawasul, dengan cara hadarat kita di sini. Mudah-mudahan mereka semua ngasih penjelasan sama kita semua di sini tentang mitos-mitos yang ada di pikiran warga gitu. Katanya dulu itu anu gitu. Nah jadi kita langsung ke sana di dekat pohon sana, karena di sini itu sekarang ada gerimis mengundang lur, mau hujan ini, jadi takut hujan, jadi di sana ada tempat berteduh lah gitu. Hujan gaskeun demi viewer, demi subscriber. Lanjut ke daerah sana. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita udah nyampe di lokasi di mana tempat ini mungkin saya mau coba eksplorasi, mungkin seputar di Cilang. Dan ini video pertama, video perdana kami lagi di konten Aujang Channel. Dan perdana juga di sini saya pakai celana panjang lur, karena tiris lur. Aduh. Ini ngomong-ngomong kita datang ke lokasi bekas cross ya ini ya. Kita mau ngebahas tentang apa gitu, sejarah. Entah itu sejarahnya seperti apa aja yang ada di sini. Oh itu, jadi kita ke sini itu, ini kebetulannya ada mungkin relawan dari Aujang Channel dan sekaligus subscriber setia ini yang main-main ke rumah. Kebetulan saya mau konten gitu. Jadi gini Yan, di sini itu saya mau ngebahas mitos-mitos sebagian warga ya. Karena ada beberapa pertanyaan warga yang mungkin yang sering terlontar ke saya. Ojang, kenapa katanya di Cilang nggak boleh sembelih sapi kalau hajatan, tapi kalau misalkan lagi musim kurban atau lebaran haji itu nggak apa-apa kan, tapi kenapa kalau hajatan nggak boleh gitu? Saya juga nggak tahu sih apa gitu kan. Terus ada satu lagi pertanyaan Yan, kenapa di Cilang katanya nggak boleh ada wayang golek gitu, ada acara wayang golek gitu. Itu jadi pertanyaan. Katanya kalau sembelih sapi di hajatan itu suka ada hujan angin. Terus ada ya pokoknya ada kejadian musibah-musibah yang mungkin menimpa di warga sini katanya. Jadi sampai sekarang itu mitos itu jadi mau dijelasin semuanya di sini ya. Mitos gitu. Faktanya biar jelas gitu. Ya jadi kita cari fakta langsung apa benar atau tidaknya itu gitu intinya gitu. Dan sekalian juga katanya kata warga di sini ada makam yang nggak boleh dipindahin dan pohon juga. Nah itu gimana Pak itu? Oh jadi ini kebetulan kita ada di sini bertepatan dengan makam. Di sini itu dulu makam banyak di sini di bawah sana itu. Nah ini makam yang mungkin kata warga di sini, makam ini tuh nggak bisa dipindahin katanya gitu. Yang satu ini
Jadi makam yang banyak di sini itu dulu itu udah dipindahin, alhamdulillah sama apa? Ini kan berhubung mau dibikin komplek perumahan. Jadi makam-makam yang ada di sini itu sempat dipindahin sama petugas atau di petugas propertinya gitu. Nah ini salah satunya pohon-pohon itu nggak bisa ditumbangin katanya gitu. Nggak tahu kalau misalkan regajinanya butut meren gitulah intinya mah. Nah kalau mau regajina halus mah meren runtuh gitu kan. Jadi kita penasaran, mungkin ya nanti kita akan tanya langsung gitu ya sama rencananya gitu. Nanti kita tanya masalah pohon sama lah sejarah ini makam gitu. Nah itu sekalian penasaran kita dan warga yang ada di Cihalak. Ya kita mungkin bahas secara mediasi ya, karena berhubung ini nggak ada mediasi. Terus mediator si Airan kan lagi ngurus anaknya, berhubung sekarang ya Airan kan mungkin fokus ke anak kan gitu. Jadi ini berhubung kita mendadakan nggak ada khusus buat mediator, karena mungkin saya juga butuh presenter, butuh apalah di sini nggak mungkin nggak mencukupi buat acara kita mungkin secara konkretnya. Tapi yang paling dibahas itu ya intinya mitos itu ya intinya. Jadi mediator mungkin sekaligus mediasinya itu mungkin saya yang tarik nanti. Coba Ian tanya-tanya aja. Nah sebelum kita mediator di sini, sebelum kita mediasi di sini, seperti biasa kita tawasul dulu, kita berdoa dulu, kita istighfar dulu, supaya kita berkah lah hidupnya intinya. Wa barakah karomal lillahi safati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sumulkan barakati al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa la mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka al-ijabah. Al-Fatihah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbil jidni ilman nafi'a wafini amalan maghfula wa wabli rizqa wasi'a wa tub alaina taubatan nasuha وتوب علينا توبة نصوحا اللهم صل على سيدنا Muhammadin abdika wa nabiyika wa alihi wasallam. Tetap selalu beristighfar agar kita mendapatkan ampunan dari Allah SWT, dan tetap selalu bersolawat agar kita mendapatkan berkah dari Allah SWT. Kita langsung gaskeun di sini, kita coba tanya-tanya mungkin karuhun yang ada di seberang Cilang di lokasi ini. Mudah-mudahan kita bisa tahu dan mungkin mitos atau faktanya bahwa sejarah di Cilang itu nggak boleh sembelih sapi di mana ada hajatan, dan katanya di Cilang juga nggak boleh ada misalkan acara wayang golek karena mungkin katanya itu sering ada musibah hujan atau angin besar di sini. Benar atau tidaknya kita langsung tanya karuhun yang mungkin kita mau tanya nanti ya gitu. Siapa saja itu mungkin saya juga nggak tahu siapa yang datang, kita tanya gitu. Kita langsung mediasi di sini. Ya Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya ilahi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum para karuhun kepada sesepuh ayah di Pasobudaran Cilang. Buka tingkar tuang aruna dicangkir tangan. Assalamualaikum. Jadi pemirsa, Ujang sedang melakukan mediasi untuk mengungkap apa yang ada sejarahnya di Cilang ini. Semoga berjalan dengan lancar.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam saha ieu? Yang jangkung. Yang jangkung. Hapunten, abi ka dieu teh hoyong silaturahmi sareng hoyong terang. Di sejarahna ieu Ciheulang teh sawerna mitosna teh upami aya nu hajatan teu kenging mencit sapi sareng upami anu hajatan teu kenging nanggap wayang golek eta teh leres henteu ki. Ngondang abah ka dieu tengah haja hayang apal eta. Mohon hoyong apal sejarahna di Ciheulang. Nya sae. Baheula aya carita eta. Di mana baheula aya hiji raramean di lembur ieu Di Ciheulang. Ciheulang. Raramean eta nyampe ka mencit sapi. Baheula mencit sapi di dieu baheula. Keur marencit sapi baheula. Rame warga rame baheula teh. Pedah aya raramean di ditu. Raramean naon kitu? Baheula aya ramean di lembur tatangga, lain di Ciheulang di Balbakaler. Oh, tetangga sebelah ki. Keur mencit sapi ditinggalkeun heula da rame baheula teh. Di pageran eta sapi ngan ditinggalkeun saorang nu ngajaga sapi baheula ditinggalkeun ku nu lainna. Gara-gara aya ramean di lembur tatangga. Sejarahna teh Baheula eta jelema hiji. Baheula eta jelema nu sorangan nu dititah nungguan sapi teh. Kadatangan hiji maung baheula. Badag maung eta. Baheula. Lamun cek secara bahasa nama sagede anak munding. maungna teh. Itu maungna teh sejenis siluman atau maung biasa? Lain maungnyaan, lain siluman, lain jajaden. Maungnyaan. Der eta maung teh datang karena ngambe getih eta sapi. Oh, sapi nu tos si pencitenya. Nu ngajaga eta kersare. Maung eta lain ngahakan sapi, ngahakan jelema anu keur ngadagoan, anu keur tunggu eta sapi. Baheula nepi ka dibawejet, nepi ka ancur, nepi ka beak daging eta jelema. Anu jadi nyesana teh sesana ngan saukur jempol, ngan saukur jempol leungeunna baheula teh. Oh, itu silsilah sejarahna Ciheulang. Nya baheula anu lalajo kaayaan ramean di lembur tatangga di sabelah kaler teh baralik ka lembur ieu ningali anu tunggu geus eueuh ngan saukur tinggal jempolna hungkul nyesa. Jadi sapina mah eutuh eta teh. Sapina aya beak da baheula kadatangan maung teh lain hiji aya genepna. Oh, teh maung teh. Jadi baheula teh didinya baheula anu boga acara di dieu di lembur nu ngaranna Ceulang teh geus nyupata geus sumpah moal aya deui raramean, moal aya deui pernah mencit sapi karena naon? Karena sieun jadi musibah gede keluarga di dieu, musibahna nyaeta kitu. Oh, jadi sanes musibah alam gitunya, tapi aya eta oge lamun dilanggar ku jelema-jelema ayeuna. Karena geus nyumpah baheula tong pernah aya deui, tong sempet aya deui kajadian mencit sapi karena baheula nyampaikan tumbangkeun nyawa hiji jelema. Kusabab kejadian eta teh. Lamun aya nu mencit sapi tina hajatan. Aya hadirna hujan angin. Aya hujan badag di dieu. Tapi eta teh pernah terjadi. Mineng baheula mah, mineng terjadi baheula mah ngan ku zaman ayeuna mah da geus dilalengkahan da geus di mun teh mah geus teu diparake.
Tapi semacam eta kurban mencit sapi teu naon. Teu naon da eta mah sidik lobana kasebut ke nama emang dina waktuna. Dina waktu. Usum kurban karena mungkin munggah haji gitu teh. Terkecuali lamun anu hajatan. Ulah aya raramean anu dasarna itu teh kepentingan dengan syukur pribadi. Upami eta nanggap wayang, terus upami anu hajatan nanggap wayang di Ciheula saurna sok aya musibah semacam hujan angin eta terus nya di zaman baheula aki anu nyaksian baheula keur zaman itu tuh bapana anu di Jelekong itu Abah Asep lain Asep Abah Asep nyata bapana Asep. Abah Sunandar Sunandarnya. Ya Abah Sunandar Sunarya bapana Asep. Samemeh Asep baheula. Asep mah Abah geus eueuh aya Asep mah. Nah baheula teh geus nyupata sarua jeung eta moal pernah aya deui ramean naon nu tadi disebutkeun ramean di belah kieu teh nyaeta wayang. Nu tadi disebutkeun ramean di belah kalirek nyampaikan ninggalkeun eta sapi, nyampaikan ninggalkeun eta jelema nungguan teh gara-gara aya wayang di lembur batur, di lembur tatangga. Jadi sejarahna teh barengan eta teh. Mungkin. Didinya areureun embung aya wayang karena baheula masih di orang Sunda mah da sidik ramena ku wayang kolot-kolot kerja mana eta baheula mah. Tapi itu oge aya pendapat sebagian jelema henteu kabeh percaya, nu yakin nu kudu diperyakin, anu kudu dipercaya musibah mah atawa naon dodo jama geus aya patokna. Lain tina wayang, lain tina naon kecelakaan, lain tina mencit sapi, lain ngan kolot baheula sumpah supata. Terus aya sumpah teh nya. Tah sareng ieu bade naros ki. Saurna ieu makam sareng tatangkalan teh teu tiasa di di kadek gitu, maksudnya teu tiasa dituar. Sareng ieu makam teu tiasa dialihkeun. Eta teh sejarahna kumaha tiasa kitu. Makam mana nu ieu? Kan itu kalau nu ieu. Kapungkurna mah makam, ngan bade dijamalkeun komplek, tapi makam anu sebagian mah bisa dipindahkeun, tapi makam ieu teu tiasa. Kieu nya kieu saapal Abah mah, tapi Abah kurang apal. Aya nu leuwih apal di dieu. Saha? Aya itu tuh. Aya pupuhu di dieu teh. Karuhuna. Ka dieu. Assalamualaikum.